Ieu urang geus menalikan deui. Tapi hate putri mah masih bogoh keneh kanu kabogoh putri. Kumaha ieu urang jadi Atuh jalankeun bae. Kan aheula lah memeh si Hendy ge kabogoh putri. Geus mending putuskeun bae si Hendy, mending milih AA. atuh lain kitu masalah nama Hendy eta bager kanu putri. Pengorbanan ge entos seueur kanu putri. Jadi bingung mutuskeun ge. Atuh AA ge urang kumaha? Sayang kanu putri. Kenapa putri sayang kanu AA? Sayang si tapi bingung. Kanu Hendy ge sayang. Sieun kapanggih urang balikan deui. Atulah nyampe kapanggih orang hubunganna dipepasi bae. Nya sih kadinya nama. Tapi putri bingung memilihna antara kamu dan dia. Aduh, si putri bingsanya. Keduanya ngalaki. Sayangkan. Aduh, kabogoh aing datang. Mana aing kerja mantan aing deui. Kudu kumaha nya alasana? Put, itu salah laki. Pantesan di telepon kau yang diangkat. Diajak kulin ku aing, bebalasan. Orang yang semoga deui. Teh heula Cok, kula bakal salah paham. Emang ge saha? Atuh aing kabogoh si putri. Emang dia saha? Aing ge kabogohna, geus kebal aing bobogohana. Geus kebal kabogohna. Pan barangan putus, mata eta aing balikan deui. Cek saha dia? Geus si putri. Yang geus urang tanya bae. Put, bener teh saya kabogoh dia. Hampura ulah salah paham. Putri mah nerima ge karunya doang. Bu, ku tega sama dia. Aing kurang kumaha kanu dia. Aing berkorban segala-galana kanu dia. Hampura putri hilap. Yang geus lah ku ari marek milih bae. Put, coba pikir ku dia. Aing kurang kumaha kanu dia. Nya putri hampura. Nya didoakeun ku AA supaya bahagia jeung si eta. Ih entong gitu geja putri sayang kanu Lamun sayang ge moal tah dia ngaduakeun aing. Pasti setia teh kana aing. Dia aing setia kana dia. Ulah gitu. Hampura putri. Putri milih Terus terlanjur lah. Percuma aing berjuang jeung bertahan. Resel awet ya. Nek nyanyi Galau hatiku, sepi jiwaku, saat melihat mantan katinggang kalu. Ih, aing nyanyi ngacaprak awetnya. Coba kau yang diganti lagu nama lagu Anji. Oh Tuhan, ku cinta dia. Dianya siapa? Dengan siapa? Yolanda. Ih, jangan posisi nungunahan kemana nya? Dia merenungunahan mah. Wow. Aduh, halo dok, kebal-kebal teuin. Kiraha turun hujan. Jaing hares yang ngalah cai. Kiraku kudu ka laut jaing ngalah cai. Win, kumaha dia ngomong sorangan bae alapatan golek. Aduh, dia teh nyahoan mun aing keur galau. Ih, dia teu nyaho zaman kuari mah lamun galau nyen status na Facebook. Ih, tama dia ngomong asal jeplak bae. Dasar lagi kudu loba gaya. Anu diomongkeun ku tetangga. Kan lumayan urang dosa lamun pae asup ke surga. Bener sih, kadinya nama tetangga mah lamun urang beunghar eta pasti diomongkeun. Tetangga mah lamun urang sengsara diomongkeun. Doang teh bae aing minta daharkeun tetangga. Eta dia nyaho hirup jeung tetangga mah serba salah. Bener Hen, urang meuli motor diomongkeun. Urang teu boga motor diomongkeun. Lieur kan hulu tur ge. Anu gitu lieur. Oh sih bener. Atak dia melatuur. Geus mending kena ngopi. Teu ngopi mah lieur, nyaho teh lieur. Oh bener sih. Ayo aing boga rokona, tapi tinggal sebatang. Lah dia mah ngukuran sorangan bae, doang teh bae paeh nek dikubur ke sorangan. Ayo berangkat nu jah. Bawa gitar ya. Ayo. Ke warung Kayadi. Tumben ulin tadi Pugu mah perlu yang curhat. Nek curhat tentang non put tumben-tumbenan. Pugu mah bara bingung kunan put. Pugu kieu kuarikan putri boga kabogoh dua. Ini jeung Rohman. Putri bingung milih mana. Atulah bingung-bingung turutkeun hate maneh bae hayang kana saha. Pugu bingung masih ragu-ragu dua nage. Ragu kunaon atuh pilih bae salah satuna anu menurut putri baik. Pugu sadua nage baik kan kami hayang milih salah satuna. Atuh menurut putri anu loba berjuang jeung nu baik pilih salah satuna.
Pugu nulu berjuang nama Hendy, geus membaik. Geus eta pilih Hendy bae. Terus si Rohman dikemanakeun? Atuh putuskeun bae, jujur bae kana Rohman. Yang geus pilih rek diputuskeun si Rohmana, dibangi harap tumpul balikana. Yang geus ari kitu mah, tapi terserah putri sih kadinya nama. Yang geus mut putrek uih, geus sore jadi sambung deui nya. Kemana neng? Pasti imah emut, Geus naon? tas ulin bae. Santona kemana? Lu ngirim gedang can balik. Kemari Santon ngirim gedang bae. Kemana gitu ngirimna ke Mekah? Lu kadinya nama terang. Pada yang bareng Santon mau orang da. Pan situ dia mah. Buku aing na teh Santon mau orang da umuran 70 tahun nama aya. Beuh parah ya dararia konslet otak daria mah. Geus dulu aing ngomongin daria mah stres. Ayo balik. Ngoping geus urang. Ayo. Sanagan ge jadi. Taro bae nge kudu ngabersihan jajalon ya. Kemana yang? Kita warung. Aing nek imah dia. Aku ki mah magrib. Udah penting bae. Orang yang wipu ya jadi bikangnya. Pemisah di aing kamar-kamar dalam aing dulu. Untuk amat si Hendy menangkan aing, geus modelis bisa masak. Daekan deui, cek saha malam selain aing pinceng berduaan. Ngomong-ngomong ya lauk iraha asapna, jeung aing masak.